Aduh, ieu mah dibejaan, ulah judi, ulah judi. Judi deui, judi deui. Atuh beh, kayak gitu mah. Mancek Bang Haji Roma Irama ge, moal aya nu untung tina judi. Tinu enteng nu puguh mah kalah gepeng hayang beunghar tina judi nu puguh nyangsara diri utang rawai ka sasaha urut pop up jeung kuota duit rasiko keur dapur ditilep antukna lapur eueuh tadina nu beunghar alatan judi anu puguh mah mata krungsing nyiksa diri eureunan omat ulah kacanduan. Nyelot deui bari unggal poe rugi judi online ngadeplok bari ngahenen poho dahar poho nginum udud ngepluk rarai berem diajak ngobrol malawem dapubuk pikir balu sasaha urut top up jeung kuota duit rasiko keur dapur ditilep antukna lapur eueuh tadina nu beunghar alatan judi anu puguh mah mata krungsing nyiksa diri eureunan omat ulah kacanduan. Nyelot deui bari unggal poe rugi judi online ngadeplok bari ngahene nginum udut ngepuk rarai berem diajak ngobrol malaweng dapuku pikir maluweng gera eling gera tobat bisi hirup jadi malaran tiwas. Nyelot deui bari unggal poe rugi judi online ngadeplok bari ngadeplok.